mah. Ya nya ngomongkeun nganjang mah bentes ya. Sekali ngopi lah, ngopi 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 ngopi. Nu bener iya, nu bener cocok. Di mana? Aing boga lokasi mah. Asli. Di mana gelis. Nu bener dia lo gua. Oh jinya, begitu goreng teh nyiku. Ratna Mintarsih. Deh. Nu bener dia. Aing masa mamang beungeut teh nyiku kitu boga lokasi bagus. Aslina. Rabah bae bikang mah kabeh ku ieu mah. Sia ku teu percaya ka aing ulah nyelip beungeut aing teh nyiku ieu. Geus, paduli teuing, ha, ndek parawan, ndek janda, ndek anak rangda dua, berangkatkeun malam Jumat mah libur pan ha. Jadi bro. Nya. Oh cocok. Siap. Ide. Aya umur 80 tahun ge dah. Woi goblok dia mah. Berangkatkeun, berangkatkeun. Ah, siap, siap Woi, pokoknya. atuh 80 tahun ke bina-bina. Ngopi ngopi ngopi, berangkat. Lain kitu, bro. Gila beungeut urang, bro. Beungeut beungeut ai beungeut ende mah teh nyiku wajar 80 tahun ge. Ah geus teuing sia kos parudan kos naon ke pokona mah suan aku sugan. Geus, teu paduli teh nek nini-nini malam Jumat mah libur ngaji, nganjang berangkat. Oke, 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 geus. Oke, oke. Siap. Aduh lah. Wah, nini nini wah. Mas, ayo ayo ayo. Up, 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 up. Ih, tangkorak dia motor bangsat, centong anaon ge. Naon sia mah ieu motor tah. Eh dia motor isen bensin teu. Nyaho. Ih, aing masih amat teu dikobong, teu nganjang kabeh pareurih aing mah butuh ka perjuangan. Dorong lan ih. Atuh udah jalan nya dorong bela. Geus dah sia mah parantos sih ngadorong ya. Bedul dia. Geus dorong. Atuh buk panjang ya pasal dorong apa apa. Tadi saya kumaha itu jeung urang alung. Kumbang ke bela aing. Nomorna ge can boga aing. Sia mah bogoh ka bikang udah dicecer cecer bolang. Ba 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 ba. Apes centong naon lah. Goblok dar tah. Hampura dak hampura. Eh, itu cukup. Mang kunaon? Dar motor. Pantes mau buang ke. Oh, dak. Weh, tong, bangsat amat eta budak pemuda aja. Gulung ulah. Ulah ih, siap ya tamu di dieu. Hah? Tamu di tembusnya dari sini. Tamu. Bukan yuk. Oh, atuh mah ngalodar ke. Tamu urang mah sia teh ih. Gulung bae tah. Sia boga modal buk gondrong ke ieu lembur batur. Ih, mau mundur aing mah boy. Aing juga sadihina teh. Eta lembur aing. Lembur aing. Sia mah ngajak-ngajak ulah ngadorong tah. Awas lah, usah lu pikiran lu. Oh, judul nama nganjang ya, saya nempokan bensin sarup. Bagong. Tong, datang yuk. Datang lah. Mana mana ieu pa itu. Tenang bae, jelekeun ke sia mah santai eh. Teh urang ngomongkeun motor tuh. Parkir goblok sih mah. Sia mah ka aing kudu dulu nyieun goblok. Tolol sia mah. Sia ku aing turut-turut kuna. Sia mah goreng-goreng marah bae goblok. Oh, santuy. Ini selalu dibantuan saya lah. Lemburna ieu aja. Ih si tolol ngahalangan jalan goblok. Obong-obong lemburna sia mah teu Dusun sia bagor. Hampura bos, hampura. Ih, rese duitna. Terus ieu anu assalamualaikum saha? Atuh si Cen. Atuh si Centong goblok ya kawasana. Ayo, ayo tolol. Ih, goreng dia. Ayo tong. Kudu hareupan nih sia lembur. Tong, sia assalamualaikum tong. Bagong ke sabar dia mah tolol. Iya, bagi assalamualaikum sia kolot pan beget geus basi bisa yuk. Detik we. Sia tong. Ulah. Ulah kan tadi. Ayo tadi bareng parudan ke balaga aing mah sabar tolol. Karuyuk tilok aja aing. Lah aing kos nu lalaku bae sia bak. Terus assalamualaikum bolokon. Kayak gede, aing mah apali assalamualaikum mah. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Halo guys, sekarang akun channel Garda TV kedatangan bintang tamu, yaitu tamu jauh dari Tangerang, Masdar Aslina dan Edot Sadeka. Saksikan dan jangan lupa like dan subscribe dan share ke semua aplikasi Anda. Nah, jangan lupa terus tonton video kami selanjutnya karena di sini bintang tamu kita akan berperan dengan Ratna Mintarsih. Oke, terima kasih. Oh, oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.